Satuan Reserse Kriminal Polres Cimahi geus hasil ngaguar pasualan nu nyeunan jeung nyubabarkeun duit palsu anu gedena 2 miliar. Lian eta polisi nyita pakakas jeung mesin cetakan duit. Eta ketak nyetak duit palsu teh geus dipaju jero 2 taun tur unggal bulanan nyetak 1 miliar anu sumebar di sajumlah lelawak di Jawa Barat jeung DKI Jakarta. Kejadian nyerek nyumubarkeun duit palsu karandapan di res area kilometer 57 Tol Purbaleunyi. Satu tas nyerek pelaku, polisi neruskeun ngajorag salasaji imah produksi di Kabupaten Kuningan, Jawa Barat anu dipake pikeun nyitak duit palsu. Tiada tempat percetakan teh, polisi nyita mangpirang alat anu dipake pikeun nyitak duit palsu. Kapolres Cimahi nandeskeun eta kasus teh kaguar saprak tanggal 28 September 2020. Polisi nampa informasi ngeunaan ayana transaksi duit palsu di lelewak Kota Baru Parahyangan Padalarang. Satu tas transaksi polisi nuturkeun tepi ka nyerek tersangka nu nyumebarkeun jeung nyitak duit palsu. Mereka sudah beroperasi kurang lebih 2 tahun. Dalam satu bulan dapat memproduksi sekitar 1 miliar. Ya, jadi kurang lebih kalau sudah 2 tahun sekitar 24 miliar yang telah mereka buat. Saat ini Kasareskrim dan juga tim Pak Yasmin melakukan pengembangan yang pertama terhadap satu orang DPO pembuat. Dan juga kita telusuri kemana saja uang palsu ini dijual. Ya. Balukar laku lampahna tersangka anu genepan ditibanan ancaman pasal 244 dan atau 245 junto UU KUH pidana atawa pasal 36 hiji 23 jeung atawa pasal 37 UU RI nomor 7 tahun 2011 ngeunaan mata uang. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.